الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ini kitab al-adhkar karya Imam Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa barik wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Al-adhkar Imam Nawawi atasnya pirang-pirang zikir. Dan kitab al-adhkar menjelaskan tata cara zikir-zikir bersumber dari hadis-hadis yang berdasarkan ayat Al-Quran. Karangan Imam Nawawi, karena Syekh Al-Imam Al-Hafidh Al-Faqih Abi Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi Ad-Dimashqi. Al-Imam gelar termasuk pemimpin besar di madhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ketika ayah berselisih pendapat, bataknya pendapat, maka diambil pendapat Imam Nawawi. Salah satu karangan Imam Nawawi diantaranya Al-Adhkar. Al-Imam orang besar, Al-Faqih ahli ilmu fikih, Al-Muhaddits ahli hadis. Imam Nawawi ini benten Imam Nawawi di kampung Nawa, kampung Nawa di daerah Damaskus di Mesir, Syria. Karangan-karangan Imam Nawawi beliau kitab fikih, kitab hadis. Beliau adalah seorang al-faqih, al-muhaddis. Dan karangan ilmu fikih ada Syarah Muhadzab karangan Imam Nawawi, ada kitab Ar-Rawdah Imam Nawawi, kitab Minhaj Imam Nawawi. Al-Muhaddis sebagai ahli hadis, di antara karangannya Syarah Muslim Imam Nawawi, kitab Al-Adhkar ya Imam Nawawi. Yang dari termasuk ahli bahasa, kitab bahasa Tahdhibul Asma wal Lughat, kitab Tahdhibul Asma wal Lughat yang tentang karangan-karangan beliau. Abi Zakaria dimulai kata lafaz abun. Zakaria bapak Zakaria. Lima alam kunyah alam lakob kunyah dimulai yang dapat abu. Jadi sebenarnya ia Abu Zakaria berarti Syekh Yahya bin Putra Zakaria nanya lainnya. Jadi nami kata Abu kunyah dengan di Arab biasa aja min Yahya. Ini Abu Zakaria sama Zakaria biasa Abu Zakaria ini. Iya Zakaria ini mah termasuk orang kuliah atau Quran. Saya orang Arab gitu. Orang Abu Zakaria jadi namanya Zakaria, maknanya ya bilaniku Abu Zakaria. Terpaulkan Nabi Yahya alaihissalam ya Abu Zakaria, Nabi Zakaria. Zakaria jadi disebut termasuk alam kuliah beraturan. Sebagian saya jadi termasuk sama mukhaliful qiyas istilah namanya Jintos Abi Zakaria Zainuddin bagian gitu. Abu Zakaria mah nami alam kunyah yang lapad tapi yang lapad alamnya yang nami nulis itu lapad Yahya seperti halnya Nabi Yusuf
Nami Yusuf, Nabi Yusuf, Yakub, Nabi Yusuf. Ini ku Abu Yakub, balik di sana. Jadi kebiasaan orang-orang Arab. Abu Yakub, Abi Zakaria nami alanian. Ada alanian ko nami Muhid Yahya. Muhyiddin sami itu nami gelar. Muhyiddin hirup agama Muhyiddin. Hirup agama gelar. Namanya nama Yahya. Nama bin Syaraf. Nawawi orang kampung Nawawi Nuwa. Kampung Nuwa teh di pusat kota teraya di daerah Jaulan, termasuk Jaulan teh Jaulan provinsi Hauran, daerah Damaskus. Anjana Imam Nawawi lahir ulida sana Sitami awal Hibasulasin tahun 630 hiji mawatna 670 genep 600-an 30 hiji 670 hiji 670 genep 45 tahunan. Keberkahan Allah apa betul kembali karya tulis secara hidup bermanfaat kayaknya terus kembali. Ini pentingnya jasa jeung karya hidup dalam dunia seperti halnya Imam Nawawi Yahya bin Syaraf An-Nawawi Ad-Dimsyqi. Zuhud luar biasa Imam Nawawi. Astagfirullahaladzim. Mulai menekuni bidang ilmu Imam Nawawi tiba usia 18 tahun. 18 tahun mendalami ilmunya. Alhamdulillah Imam Nawawi dipasang kecerdasan sehingga pintarnya hebatnya luar biasa. Itulah sekilas tentang biografi pengarang kitab Al-Adhkar. Naon visi misi Adhkar? Visi misi ru'yah, pemikiran. Maka pemikiran atau yang akan dilaksanakan tina kitab Adhkar yaitu yang menjadi orang yang dzikir ke Allah. Kemudian nanti tercantum wadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Adhkur maka kudu eling maraneh kabeh ni ka kaula. Adhkur tak akan eling ka maraneh kabeh. Washkur jeung syukuran ka kaula. Wala takfurun jeung ulah kufur maraneh kabeh. Al-Adhkar ini membimbing manusia sehingga menjadi ahli yang banyak berzikir kepada Allah. Di sini bahasa Arab salah. Di sini kalau berzikir yang menjadi golongan muqarrabin atau muqarrabun, orang-orang yang dekat dengan Allah. Itulah puncak daripada tujuan tina kitab. Visi yang menjadi ahli zikir atau membimbing manusia senantiasa banyak berzikir. Misinya dalam zikir menjadi muqarrabin, orang ada ke Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdi ngawas kana ieu kitab Al-Adhkar. Kalau nyebat dengan Allah, sifatnya Allah Ar-Rahmani numpah murah, memberi nikmat ageng kaum mukmin kafirin di dunia sedang di akhirat. Sifat Allah Ar-Rahimi anu memberi nikmat alit kaum mukmin di akhirat. Kitab Al-Adhkar. Alhamdulillah sadaya puji anu opat lillahi terpulang Allah al-wahidi anu sahiji al-qahar anu maha perkasa, al-qahari anu maksa, al-azizi anu maha mulia, al-ghaffar anu seueur pangampurana, muqaddirul aqdar anu nakdirkeun kana pirang-pirang takdir, musarriful umur anu ngolah ngatur pirang-pirang urusan, mukawirul lail anu muterkeun kana puting, alan nahari kana burang,
tabsirotan kana ngajadikeun dalil liulil qulub pikeun jalma-jalma anu ngabogaan hate jual absar jeung paningali ngajadikeun dalil kana ayana Allah pikeun jalma anu malikir jeung paningali alladzi Allah anu aiqadaan geus ngahudangkeun Allah min khulqi ti makhlukna Allah man ka jalma istofa yusrik Allahu ka iman pada khulat mengucapkan Allahu ka iman fi jumlatil akhir di golongan pirang-pirang jalmi pilihan wa faqah jeung masihan taufik Allah man ka jalma ijtabahu memilih Allah kaman min abidi ti pirang-pirang hamba Allah faja'ala ngajadikeun Allah ka iman minal muqarrabin al abrol di golongan abrol muqarrabin anu dideketkeun dideheuskeun abrol pirang-pirang al hadi wa basara jeung geus ningalikeun Allah man ka jalma haban kamita Allah ka iman fazahada maka ngajuhudkeun Allah ka iman fi hadhihi dari umur di ilmu dunia fajtahadu terus sungguh-sungguh man fi mardatihi niningkeun pirang-pirang karidon Allah wa ta'ahubi jeung sungguh-sungguh siap-siap di daril qarari pikeun lembur anu tumetep nyaeta akhirat lembur akhirat wajtinabi jeung sungguh-sungguh dina ngajauhkeun perkara yuskhitu anu ngabendukeun mah ka Allah wal hadar jeung tina kahariwangan min adabin nar di neraka wa khadu jeung nyokot ieu mah sahun kana pirang-pirang dina bil jiddi ku sungguh-sungguh nyokot singkir kumandang dirina kana sungguh-sungguh fi taatina taatna ka Allah wa mulazamati dzikri jeung langgengkeun eling ka Allah mulazamah langgengkeun eling ka Allah bil asyi na waktu sore wal ibkar jeung waktu isuk-isuk wa inda taghayyuril ahwal dina nalika berubahna pirang-pirang kaayana wa jami'i ana ayri jeung sakabeh samput tinggal harja jeung gudang pastanara jeung pitulung narima kacaangan naon qulubuhum pirang-pirang hate man bil lawami ilamba pirang-pirang tinggalapna pirang-pirang cahaya Ahmadu muji kaulahu ka Allah ablagul hamdi kalawan pang puncak-puncakna pujian ala jami'i ni'amihi kana sakabeh pirang-pirang nikmat Allah was'au jeung nyuwunkeun kaulahu ka Allah al-mazida kana tambah-tambah fadlihi tina kurnia Allah wa karomihi jeung tina bagarna Allah nanglepikeun kalimah syukur nanglepi kalimah hamdalah pujian ka Allah anu parantos memilih di jalma-jalma aya sagolongan kelompok anu dideheuskeun ka Allah disebutna muqarrabun yaitu qarbul abdu ilayya shibran taqarrabtu ilaihi ziru'an lamun hamba ngadeketkeun ka Allah sajengkal maka Allah rek ngadeketkeun ka hamba sasiku diroan sasiku sajengkal dibalas sasiku lamun jalma berusaha deketkeun ka Allah sajengkal teh kalau disambut sasiku dipercepat sasiku berarti Allah maju ngadeketkeun tapi hamba dicepatkeun ngalain kasaengkakan kahadean tidak boleh yang kalau didekatkan kalau dipercepatkan karena kehadiran Baida taqarraba ilayhi dhira'an taqaddum minhu ba'd. Lamun hamba ngadekatkeun ka Allah nasasiku Allah. Sasiku sadepa. Bahan sadepa lain. Menurut sadepa eta hamba dipercepat sana sadepa. Maka bahasana muqarrabun. Namun anu mendekatkan dipercepat ke Allah supaya hamba Allah. Maka beruntung lamun jadi orang-orang pilihan Allah, selalu banyak berzikir, mengingat kepada Allah dalam setiap keadaan. Itulah bacaan hamdalah. Saya menyaksikan kaulah kana saestuna kalakuan jeung tingkah la ilaha illa tadi pangeran sallallahu alaihi Allah al-azim al-agung al-wahidu al-sahidi as-samadu anu dipake tatagedan al-azizu anu gagah al-hakimu anu pungguh. Wa asyhadu jeung nyaksikan kaula anna Muhammadan pada satunya kanjeng Muhammad abdu eta hamba Allah wa rasuluh jeung utusan Allah
Wasofi ujung pilihan Allah, Habibu ujung kekasih Allah, wa khaliluhu ujung tegasna kekasih Allah. Abdul makhlukin anu janten pangutamana pirang-pirang makhluk sedaya. Wa akramus sabiqin jeung pangmulyana anu tipayun sadaya, alahikin jeung anu nyusul sadaya. Rasulullah manusia paling utama baik dibanding dengan orang-orang terdahulu atau orang-orang yang kemudian. Jadi bahasa Arabnya terdahulu sabiqin, kemudian lahikin, sabiqin lahikin pada pengikut, kemudian lahikin. Salatullah alaihi rahmat Allah wassalamu jeung salamatan Allah alaihi tetep ka Allah wa ala sayyidin nabiyyin jeung kasihna kepirangan para nabi wa ali kulli keluarga saban-saban sahiji wasai solihin jeung kasihna pirang-pirang solihin. Amma ba'du. Nabi sabar baca bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala maka nyata dawuh sallallahu azim al-azizul hakim anu gagah anu pengko. Fadkuruni adkurkum surat Al-Baqarah ayat 152. Fadkuru maka ing kumarane kabeh ni kaula adkurkum adkur bakal cari kaula kum kabarane kabeh. Jadi kaum ingat Allah maka Allah ingat mana ya selamat. Lain berarti orang kajama teuing mah jauh tina pertolonganna itu motor pertama. Anu kedua wa qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun surat Ad-Dariyat ayat 56. Wa ma khalaqtu jeung tipe-tipe nyipikeun kaula al-jinna kana jinna wal insa jeung manusia illa liya'budun kajaba pikeun ibadah jeung manusia fa ulil maka dikanyaokeun bihadaku ieu kaulullah firman Allah afdal utamana tingkah hamba halal tinggal dikira Allah Rabbul Alamin. Alusna keadaan ketika orang berzikir jangan ta'ala itu lain orang kerja dan lain orang shopping lain selfie. Utamina pemandangan di hadapan Allah ketika orang berzikir termasuk belajar ilmu termasuk berzikir wasdigalu yang sibukna ya abdun bil adhkari waridah berzikir anu datang an Rasulullah SAW Sayyidil Mursalin jantung pimpinan para Rasul. Zikir teh sama zikir anu sesuai jeung Rasulullah. Lamun doa pakai doa ti Rasul. Ayeuna doa kadang anu majelis dina rapat pertemuan bahasa Indonesia dengan alasan supaya lebih paham padahal ataupun pengutamaan mah zikir anu digunakan ku Rasul disebutna al-adhkarul waridah. Datu kita tampil Rasul sekali ke Rasul disebut ke Rasul. Berdoa ya Allah ya Tuhan kami berkatilah kami semua dalam virus ini. Kita Rasulullah itu menyahi tapi bukan zikrul waridah nu dipanggil Rasul. Sebaiknya kita berzikir lebih Rasul. Yang ini kalau ngajar ini setelah dulu baru terjemahkan dengan ketepang Abdul zikir bisa ke Rasul. Maka sunnah wajib ngarang ulama radhiyallahu anhum fi amalil yaumi walilah ngarang dina kegiatan sapopoe ya sapopeting. Jadi sebagian ulama ngasuskeun karangan tentang kegiatan sehari semalam. Wadawati jeung pirang-pirang doa wal adzkar jeung pirang-pirang zikir kutuban kana pirang-pirang kitab kasihatan lobah maklumatan anu disanyaokeun indal arifin numutkeun para arifin jalmi anu geus munaka Allah guru arifin teh iman geus ngajadi rasa iman teh geus aya rasaan walakin tapina itu kutuban katira mutawalatun atau dipanjangkan bil asanidi ku pirang-pirang sanad wa takrir jeung diulang-ulang pada afat lemah amat itu asanid wa takriran himam mutulibin pirang-pirang cita-cita na zaman ilmu faqasadu maka maksud tashali tasila dalika kana gampangkan itu amal yaumul walah madawatul adkar ala ragibin kajalma anu resep kabeh
pasal waktu maka mengumpulkan kalau mengumpulkan kita mukhtar sambil ringkas makosidu karena tujuan perkara zakatu ceritakan hukum itu mah takriban karena mendekatkan ilmu tanin yang maknanya dengan mematikan. Ini kitab itu ngebahas tentang amal sehari semalam atau doa-doa dan zikir-zikir berdasarkan hadis Rasul, tapi mau penting sanad dibahas soalnya apa kecangan. Jadi mau ngebahas sanadnya ada pujian kebuang sanad ke sanad tapi mau ada berbeda ini mendekat tuh min itaril ikhtisari karena mengutamakan hayang ringkas oleh kawannya yang karena kabuktian halakat kemauan matan dipernahkan ditargetkan muta'abidin penjumlah bahasa oleh sujung lain itu muta'abidin ila manifatil asani dikandangannya hukum pirang-pirang sanad mutatolli'in itu ngalian kabeh bal yakrohuna walakin dikalian jama-jama bukan itu sanad wa in qasal sanajan qal ilal aqali kajababul manisatik ilal aqali hukum satik ringkaskan kitab sanadnya terdibaca an teribas soalnya tujuan yang supaya menerima ibadah lain dikenyakan sanad supaya terjenuh wali anal maksudah karena tujuan kitab ma'rifatul adkar yang nyawakan pirang-pirang zikir wal amali dinamakan nabiha ya karena adkar wa idahimudonnya yang menjelaskan pirang-pirang prasangkana itu adkar mustarsyidin zaman pun diperkitu sedaya wa adkuru jeung nyaritakeun kaula insyaallah wadalan kalau ganti minal asani dina pirang-pirang sanad maka perkara huwa mah paham modal penting minati batang asanid mimma nyata jadi perkara yukhil anu kosong naon bi ma uliban dina galibaina wa huwa jeung ari itu ma huwa ahammu minhum bayan sahih hadis atau menjelaskan sahih hadis bahwasanya jeung hadis wa dha'ifiha wa munkariha yang mungkar hadis asesna bayan sahih mimma tatina perkara yaftakir wa butuh ma ila marifati kana nyakan ma mimma tina perkara yaftakir wa butuh ila marifati kana matima sajami'un nas kabeh manusia ila nadir kajalan langkah minal muhadditsin di bidang-bidang ahli hadis wa hada jeung ari ieu bayan sahih ahamu ma eta pentingna perkara yajibun wajibna itina aku matikeun memperhatikan bi kana ima wa ma jeung penting perkara tahaqquq kana eta kana ieu masaha atolibu nubi ilmu min jihatil hufati jihatil para penghafal hadis al-mutqinin al-mutqin nulis sempurna cepat corok dengan apa hadis yang disebut mutqin wal aimatil hadaki pemimpin al-mucerdas al-muta'amalina muta'amalina wa adamu ngumpulkan kaula ilahi kana hada kitab insyaallah al-karim namun ngersakan Allah mulia jumalan ke pirang-pirang globalna besarna minan nafaisitna pirang-pirang min ilmul hadis wa dhaif fahmi yang pirang-pirang jero-jerona fikih muhimmatul qawaid yang pirang-pirang pentingna qaidah wa riyadatin nufus yang riadohna jiwa wa al adabi jeung pirang-pirang tata krama allati anu tata'akkadu nugas digagahkeun ma'rifatuha nganyakeun itu kabeh ala salikin ka jalmi anu keur nambah yang menang karidhoan Allah wa dzikru jeung nyaritakeun kaula jami anu kana sakabeh perkara dzikru anu nyaritakeun kaula itu ma wadahan biasu gampang menafahmu itu ma'al awal kajalman awam mutafakihin yang jalma-jalma ahli fikih sadaya yang dan kitab membahas tentang fikih ma'rifat yang kabeh
selikin kan ngamba anang kaduan wa adkuru nyitakan kaula jami'a ma kasakabe perkara adkuru anu dijelaskan kaula kaitu muaddahan bari anu dijelaskan bihaitu yasru kira-kira gampang non fahmuhu mahamna itu ma'al awam kajaman awam wal mutafaqihin jama-jamaan ahli fikih sadaya. Ya kita dari kita ngebahas tentang zikir-zikir berkaitan yang sehari semalam atau zikir-zikir setiap keadaan dalam rangka membimbing supaya menjadi ahli zikir. Masalahnya tadi cara sekali lagi kita bercerita keserangan. Yang penting nanti tentang sahih yang terakhir hadis sahih terus pakai hadis hasan terus kan ya hadis dhaif terus menangkaskan asrina fadil amal apa hadis munkar terangkan. Jadi penting sehingga lebih paham tentang memahami hadis dari hafal sudah hadis maupun Imam Nawawi wa qad rawaina jangan sangatkan kalau sahih Muslim kata binti Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man sajal ma da'anu ngajak imang ilal huda kana pituduh kana kabuktian lahu perman minal ajri tina pahala naun mitlu ujuriman pantar sebanding pirang-pirang pahala jalma tabi'an nuturkeun iman hu kamanda layan kusut ngurangan naon dalika itu ujuruman tabi'ahu min ujurim dina pirang-pirang ganjaran naman tabi'ahu syai'an kana saeutik oge. Ya, kitab dikarang teh hayang termasuk golongan jalma anu ngajak kana kahadian mandala ala khairin fa'ilihi man da'a ilal huda kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'an fa aradu min kulin musanatan kana nulungan al-qadian bitasirit turiqi menggampangkan perjalanan ahli khair wa isyarat jeung menguduhkeun ya insyaallah ilaika khair wa inahi suqihi yang menjelaskan perjalanan ahli khair wa dilalati jeung khair wa zakurnya jakan kaula fil awal kitab usulan kana pirang-pirang fasal muhimmatan anu penting ya taju anu butuh ilaiha kaitu kusulan sahasoibu hadal kitab memiliki kitab wa yang selain kitab minal mu'tani jam-jam anu mematikan kabeh yang utamakannya kita membahas pasal-pasal anu penting di setiap kitab cekol anu penting yang jamaah anu ngagumatikan wa idza kana jeung di mana-mana kabuktian di sahabat zaman jama laisa nuntu iman masyhuron eta masyhur indaman disandingan jalma la ya'tani anu teu ngagumatikan iman bil ilmi kana ilmu ma'rifatu jal hadisna nambah tuan dengan kaula alai kaiman fakultu mengucap kaula rawana geus ngaliwatkeun urang sanaja an pulan dibulan ashabi anu di sahabat li Allah yusyakka kana supaya dimangmangkeun deui idman fi suhbati di sahabat iman lamun ada sanad hadisna anu termasyhur adalah maka dicirian sahabi supaya kita sahabat Rasul kata sahabi adalah detail tapi benar-benar terjemah tapi hanya mengingatkan bahwa jalma itu jalmi anu belum terkenal kalangan awam antara mempelajari ilmu jauh hadis maka ujian disebut ujian as-sahabi waktu siul ngaringkaskeun mengumpulkan kaula kita punya kitab al hadis kana pirang-pirang hadis alati anu fil kutubil masyhur pirang-pirang masyhur kitab alati anu hiya anu itu masyhur usul Islam itu rukun Islam wahia jeung ari usul
Islam kutubul masyhurah khamsatun terima Sahih Bukhari Sahih Muslim kemudian Sunan Abu Dawud Sunan At-Tirmidzi An-Nasa'i Sunan An-Nasa'i Sunan Nasa'i qad arwa meriwayatkan qaula yasirun basatik minal kutubi ini pirang-pirang kitab al-masyhur masyhur wa hasil yang itu khamsah. Jadi ya kitab dia meringkas tina kitab-kitab hadis anu masyhur sumber hukum tina Quran kedua tina hadis. Kitab masyhur ya 5 kitab Bukhari Sahih Muslim terus Nabi Daud sunnah hadis amanah ngobrol Abu Daud Sunan At-Tirmidzi hadis mengumpulkan Imam Tirmidzi Sunan Nasa'i terakhir Sunan hadis mengumpulkan Nasa'i ikut 5 hadis. Jadi disebut kutub sittah bermuslim. Di kitab yang lainnya keulaannya diceritakan sebagian saja kecil. Wa amal ajza'u yang pirang-pirang juznya wal masanidu yang pirang-pirang sanad palastu maka kaulaan qulu mindahkeun kaula min hatina itu khamsah sayan palastu maka nakun keminatin itu ajza masani sayan ila fin nadirin pajaban ulang ka mati ni tempat wa atutnya dengan kau minal usul masyurah tina pirang-pirang pokok masyhur aidan deh minat dha'ifi tina anu lemah ilan nadir pajaban ulah anu langka ma bayan itu fihi jangan ulang jumlah masna lamun kitab 5 hadis dhaif boleh mau ceritakan cian wala adzakuru ilan nadir ma bayan itu fihi wa inna ma adzakuru yang menyatakan kaula firina ya adalah kitab as-sahih kana sahih mengkul goliban dan goliban menakal hadal maka konten wala adzakuru masyhurah ya doa finalir arju ngarepkan kaula ayakuna yang kabuktian naon ada kitab aslan ngajadikeun dasar mu'tamadan dipakai tegenan akan kitab jadi referensi utama aslan mu'tamadan sumber pokok sebagai rujukan Thumma la'adku tanya dengan kaula fil babi dina bab minal hadis dina hadis illa makan kejebab perkara karena untuk kabuktian naon dilaratu kana dahiratan tapi di masalah hadis itu setiap bab hadis-hadis itu jelas lain hadis anu teu jelas meunana atau menambah permasalahan pembahasan yang lain. Wallahu karim Allah eta anu bagas asalu taufik abanyulkeun taufik Allah wa inna bata diberi kau yang ada jangan kepitu Allah wal hidayah yang pernah hidayah Allah wasiat yang kana pangiksa ataysira ngagabakeun perkara taksudu nyal khairat dan pirang-pirang keadaan padahal jangan kena langgeng al anwa'il pirang-pirang warna nu dimunyakeun wal jam'i yang ngarep-ngarepeun kana kumpul baini antara kaul baina ahbabi di sekolah dari karomati di lembur kemuliaan Allah nya surga wasairi wujuhil musyrati dan pirang-pirang jalan anu dimulakeun wa hasbi Allah ya hasbi menyebutkan insyaallah menikmah Rabbana alusna al-kisah al-wakim di kasran wala lajeng taya dari upaya wala kita melaksanakan perintah Allah wala kuwata jeung teu kekuatan pikeun nya maksud Allah ila billahil azim tapi misalkan kajuk Allah anu gagah aku Masya Allah quwwata illa billah masya ma'arif perkara sya'an wa sya'kan sya'al musta'ala aku ada kekuatan sya'illa billah yang betul Allah tawakkal bika Allah ayat samtu dengan kau lah pegangan kau ke Allah ista'antu kau lah dalam kau lah buatu masyarakat kau lah ambil kau lah ilmu ke Allah masyarakat da'antu ka Allah jadikan kau lah
ini kana agama kaula nafsu jeung menjiwa kaula wa walidayya jeung kabul kaula wa ikhwana jeung kabul kaula wa ahbabi jeung pirang-pirang kekasih kaula asa ilman jeung sasana jalma ahsanan wa musbigawe Amin berkabayan ilai kaula jami'al muslimin kasabil muslimin wa jami'a ma kasabeh perkaraan aman usmasihan Allah bihi wa alayhi kaula wa alaihim jami'al muslimin minal umur yang akhirat dan urusan akhirat wa dunya jeung dunya fa innahu maka sebenarnya sesuna Allah subhanahu wa ta'ala idastawda di mana menitipkan Allah syai'an kana perkara hafidhu dan malaysia Allah kan syai'an manimah yang harusnya usaha hafidhu Allah malaysia ini muqaddimah kita bakal penjelasan kahiji fasun ayat jika amal yang merintahi bukan ikhlas awasnya niat jeung niat jami amal zahir jami amal zahir amal zahir wa khafiyat jadi maksud pasal utama dong jangan bahas pentingnya ikhlas harus niat sandan paling pokok harus niat dengan harus niat yang dibahas tentang harus niat tentang niat yang terkena ikhlas jelaskan di firman Allah kalau ada Allah surat Al-Baqarah ayat 20 wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din hunafa wa ma umiru jeung dipikeun da jalma-jalma illa liya'budu kajaba pikeun supaya ibadah jam-jam Allah ka Gusti Allah mukhlisina bari nu ikhlas kabeh karena Allah adina kana ngajalankeun agama hunafa bari anu condong bari anu lurus peringati Allah ka orang teh jadi Allah ibadah ka Gusti Allah mukhlisina ibadah kudu ikhlas kewajiban haji ikhlas teh mana atiru hunafa kudu condong lurus lakukan kau suara terus maju jalan lurus maju hunafa masih sing betul ibadah kedua sing ikhlas kedua sing lurus gampang melakukan Allah jadi pemuda Islam bengkok dua Allah Ta'ala berdasarkan firman Allah surah Al-Hajj ayat 7 la yanaluha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum la yanalamu marawat Allah kagusti Allah nawaluhuma pirang-pirang daging kurban udhiyah wala dima'uha yang mengarah ketika kurban wala tapi mengarah ke Allah at-taqwa minkum imanah kabeh at-taqwa hati walakin yanaluhu at-taqwa minkum penting bahasaan kurban akikah beri kamu bundang takwa ikhlas tentu di ramalnya ni gede mana aku sampai kontana penting saya kamu takwa kita menjelaskan tentang pentingnya ikhlas qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu walakin mana dari Al-Quran walakin anahu an-niyat tapi nama Allah niat Tafsir 15 itu dimaksud dia teh takwa dia niat naon tujuan tina kurban yang tina pelaksanaan akikah berarti iya Quran tentang pentingnya niat akhbar yang masuk ke saya syekhuna orang sadaya Imam Al-Hafidhu al-Qatal hadis jadi hafid teh ayat penghafal Al-Quran ayat hafid penghafal hadis ini apa 1000 hadis 100.000 hadis bari kata sanad an 100.000 kata 100.000
hadis arba'in 40 hadis pebeliut ia mati hafid 100.000 hadis riwayat Imam Hafidh Abu bin Yusuf bin Hasan bin Syah bin Hasan Roy bin Bakar bin Qadas an-Nablasi dan Mesri radhiyallahu anhu. Akhbarana Abu Yaman al-Kundi akhbarana Muhammad bin Amir Bakir an-Suri akhbarana Muhammad al-Kundi akhbarana Muhammad bin Bakir an-Suri Muhammad al-Jawhar bin al-Juhari akhbarana Abu Hasan bin Bakir akhbarana Muhammad bin Muhammad bin Sulaiman al-Wasiti hadatsana Abu Nu'aym bin Hisham al-Habib hadatsana Ibnu Mubarak an Yahya bin Sa'id al-Ansari an Muhammad bin Ibrahim at-Taimi al-Qamata ibn Waqqas al-Laiti an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala menyatakan Rasulullah sallallahu innamal a'malu bin kasina alisana pirang-pirang amal min niyati kunyat pirang niat mentari maksudnya teh dasar niat berdasarkan Al-Qur'an dari berdasarkan hadisnya ya innamal a'malu bin kasina amal bin niyati itu pirang niat wa innamal likulli imri'in yang pasti naik tetap manfaat yang memang perkara nawa anu geus niatan si imri'in hadiah ti Allah bukan niatna kamu niatna akhirat turunnya di mere dunia mana kumaha niatna contoh pamanang bangsa zaman makan kebuktian non hijau na man ila Allah ka Gusti Allah Rasulullah ka urusan Allah hijratu iman ila Allah menuju Allah juga urusan Allah paman yang kesajalma kana kebuktian hijratu iman ila dunia ka dunia yusibu dan makan menang memang hakalnya lalu meratin yang kanto kana awewe yang kiwa anu pandal nikah yaman ka imran hijratu ila iman ila iman kana perkara hajaru anu iman ada hari hadis itu hadis sahihun mutafaqun musabaqun nasihat kasih mujmaun anu sepakatkeun ala idom adami mauqihi tumiban agwajalatihi yang keagungan hadis bahwa jeung ari itu hadis hadis alati tanya di madarul Islam musadna asal Islam wa central hadis nah lalu kudu aja kudu niat hadisna salat tetap kudu rukun salat niat hadisna iya hadisna zakat kudu pakai niat nah hadisna iya hadisna padahal kudu pakai niat nah hadisna iya mengadi niat iya jadi sebenarnya Madarul Islam pusat Islam kalau itu niat menunjukkan niat kan kebuktian ulama salaf tabi'un yang nuturkan kaya masalah min al-khalafidina orang dari wa ilmu mereka sing sama Gusti Allah istihabun bisa cinta itu ulama sunnah khalaf istiftah mustahil karena pemitian kadang membuka pirang-pirang karangan hadis hadis jadi guys karasukan ulama salaf khalaf ulang itu ayat di pemitian favorit ulama salaf ulama khalaf ini dalam kitab deh yang dengan hadis soalnya mengatakan Rasulullah yang berkata Imam Abi Sa'id al-Sa'id bin Sa'id rahimahullah ta'ala man sajama arulan maksud man ayas fakana yang ada kita paling pemitian mang bihadal hadis kan ya hadis ada nama Abi Sa'id Abdurrahman al-Mahdi aku jangan lupakan sa Imam Sulaiman al-Khattabi wa kana kabuktian maqdimun kana buktian sama takdimun otomatis paling syukhina guru lainnya istahibuna kad atau takdimun hadis amal kadang ngalakun hadis al-amal binniyat amal kulisin tidak seharapun sekali perkara yang timbul itu kulisai wa yubda'u jeung mimitian kulisai min umur din pirang-pirang urus agama li umumil hajati karena umumnya pengabutuh
ilaika ini hadisul amal bin niat jami'an disebut bidang-bidang warna hadis amal bin niat wabala ko jeung geus nulis kawan sadayana kata bin Abbas radhiyallahu anhu annahu sekolah innama yahfadhu rajul ala qadri niyatih yang namanya pasti nabi ngajaga saha rajul laki ala qadri niyatih kana ukuran niatna rajul biasana mah lamun niatna laki itu dijaga terus dengan sama sekali pihak belakangnya kalau yang mau sudah kawin ini kawin bisa mah ngerti masih harus niat cuma nganggur lah niat nganggur aku jelaskan terus serian Abbas yuk nasu ala qadri niyati ya bisa ala qadri dengan seukuran pirang-pirang niat mas hadiati Allah tergantung maniat niat 1 juta diberi 1 juta niat kepengen niat naos sadaya dan naos bakar kalis hiji niat karena Allah melakukan perintahna niat yang kebodohan wakabi jadi selamat dunia katilu muntus timun niat dilakonan kusurangan serang sadaya kaupan niat naos hirup agami na kanjeng nabi utusan ilahi mana obatan niat fatah dia jadi tukang agama insyaallah tukang ngamalkan ilmu agama waru yang ngalih kawan anis Sayyid Al-Jalili kata binti Sayyid Al-Jalil Abi Ali Al-Fadil bil iyad dalam tarikul amali meninggalkan amali ajin nasir karena arah manusia riaun eta ria makanya mus tarikul amal li ajin riaun ta'amal kepada manusia kata dia ta'amal kepada manusia kata dia jadi huruf ya maksud aku sudah diumumkan ada ria bakal aja jadi selanjutnya lain ta'amal selanjutnya amal lain beramal benar maksud aku diumumkan lain kan selanjutnya manusia apa tapi mau batur sudah wakil malam batu sudah kok bisa kalau kedua wal amal li ajlin nasi syirkun amal karena arah-arah manusia syirkun dah musyrik kamu masih dipuji kan speaker banyak Quran yang orang hadiah yang juara bersyirik menyatukan Allah terus syirik khafi syirik jali itu mata perang iman terus amal dia macam pelemahan tapi yang menang juara medali yang piala di musyrik maksudnya musyrik khafi musyrik jali mah coplok iman coplok amal baca Quran tentang pahala apabila kalau mana yang ngaji orang yang ngaji karena taat supaya jadi juara tapi atau ikhlas memang gurunya apal gitu niatnya ada mau kan anak mau untuk ikhlas kan seperti itu oleh ikhlas Jumat ikhlas ayo afia ini masuk adim Allah ini mati itu dana tirkul amal li ajlinas yaun al amal li ajlinas jadi tarkul amal te amal li ajlinas tarkul amal te amal li ajlinas kita anak ikhlas kalau misal imam mahidul muhasibin as-suriku arijal ma anu benar anu sidikin huwa arid surik anu dieta anu la yubali anu temaduli akhrajalan keluar naon kulu qadarin sekabeh takdir labikan ladhi fi qulubil khalqin sekabeh makhluk min ajri sulahil qabli Allah arang luruskeun
alasan hatena silati wala yuhibbu tumika cinta ya silati itla annas kana ka masalah mata kiri diri kadang setimbang siki sasawi setimbang sawi miskol darah siki sasawi kedua ayah logatna sa sidang mah matahulan dina korma si korma na sa darah matahulan si korma sila matikidang bisa masak ya miskol masak ya satimbang atau sabarat siki sasawi hidang atau satimbang matahulan si korma itu sampai serum hidung seperti hidangan min husni wala yakutu cinta iman tumikang iman ayat tali akan ini ngayas ana syai ikan goreng min amatin amal ayat tali anasu ana syai jadi sedikit benar ikhlas nama kia terpeduli tapi ayat manusia orang kadang-kadang kepengaruhan saya tahu lah sama kayak juga sebelum jadi nyebut naon kalau orang sorry lama jadi kadang lomba jadi itu me kombe terjadi hati me terjadi terpeduli karena omongan batur kedua Cina teresep katingali ku batur ketika teresep kekurangan orang dibilang kekurangan orang ketika ku batur itu peduli omongan batur ada tahayang kehadian ketinggal ku batur ketilu tengewa kagorengan ketika ku batur tengewa ngagorengan ketika ku batur orang buka masjid atau kagoleh itu berjamaah kebanyakan masyarakat era jamaah masih ingat mereka itu berjamaah era baris ciri dan ikhlas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam Abu Abil Qasim Qushairi rahimahullah qala al ikhlasu ifradul haqqi eta ngawungkulkeun Allah ifrad ngajikeun Allah mengungkulkan Allah Subhanahu wa taala fi ta'atina taat pasti kalau tujuan yang ke Allah wa yaqulu ta'ala ay yurida yang maksud bi ta'ati qutatan jamu taqarruba kan taqarruba Allah taala yunajin dan kepada saja min tasanu ain lima tinajian di makhlukin lima makhluk jian pencitraan jian padahal mah butut tasonu jian pencitraan lalu kisabi mahmadatin atau misalkan pujian kisabi mahmadatin atau mahabbatin madin atau kecingkain pujian min khalqi makhluk atau mana minal ma'ani tidak pedang mana siwa taqarrubi Allah sayang doa Muslim berpensa Sayyidul Abu Muhammad bin Abdul At-Tashrif radhiyallahu anhu Nadharan oke tafsir ikhlas kami jidu Nadharan muslim saya ikhlas pirang-pirang jamaah perintah tafsir ikhlas menjelaskan tentang ikhlas falam yajidu berkata menakan ia akyas jamaah perintah gue hadapan asal yang kata nomutkan Sayyid Jalil Abu Muhammad Sahal bin Abdul Tastari ciri ikhlas antakuna yang kabuktian anak patu sanjang mawa subhanahu jangan jalma fi syirrihi dina waktu keselumputan jalma wa ala niyatihi jangan ta'ala Allah ta'ala ekor nyorangan batur hayang Allah ekor usir kucing ayang Allah usikna karena Allah cicingna karena Allah ada dangdutan usik cicing karena Allah dan kepada era jamaah cicing usik kelompang sebut ayat sebut ayat rekat ngaji
ngaji, ini kan berkata bergerak, aktivitas harakat, sukun diam, anak bergibah, sukun harakat, sukun cicing, ulang bergibah, main bola terus sukun gitu naon ini juga ada taala kenal kan harakatuhu Allah taala la yumayizu tajampuran kan ya harakatuhu sekono naon nafsu wala hawan yang teu aya kahayang wala dunya yang teu aya dunya motivasi nafsu ulah aya motivasi hawa nafsu maka kepribadian hawa nafsu yang pribadi katilu ulah maksud dunya ulang haji sering ikhlas dunia orang oleh tunas terus dengan sangat binti Ustad Abi Ali ada kok kalau al ikhlas so dapat ikhlas kedua nadrokias Afdal Hakim Ustad Abi Ali Dakok tawati itu ngariksaan mulahadot yang lain tapi mulahadotil khalqi makhluk saya perhitungkan wasidku jeung ari sidku jujur dan at-tanaqi eta ngabersihkeun an mutawaatin nafsi sidikin ay mukhlisin mah hiji teu hayang panglirik ti makhluk sidikin mah bersih tina nuturkeun nafsu hirup lempang teh wal mukhlis mah jalma ikhlas laria ata aya itu tetap lakukan si mukhlis maksudnya kun aya jalma anu geus kelompok sidikin lah ijabah ta aya bangga tetep sidik masih bangga taya tamang selain sidikin sedama ulah hayang katingali kadua ulah bangga langgul susah katingali sebabna ikhlas mukhlis lamun geus hayang banget sidikin jalma nu geus jujur ka Allah geus jarang jalma ayeuna ya Allah masih biasa pencitraan teh yang bahasa berupa wa andin nusi dun din misri wa andin salah satu min almatil ikhlas itu pirang-pirang ciwan ikhlas betul-betul berkopat nomor dun abia jadi siapa teh hiji istiul madhi aku na pamuji madami jeung pamoyok minal amati di umum jalma loba orang viral dipuji orang viral ke gorengan na Facebook ngajarekeun ka urang teman tepet dina FB nya pencinta orang-orang ngabenci ge loba jadi sakit orang habis kamu orang maksudnya Rabia kayak lo bang benci penting mal pas ngebenci dengan muja pangapil ada pro kontra temata kembung temata peot temata kembung dipuji temata peot kodi ina ngaji ulah sin ko pengayokan semuanya ciri ikhlas kedua wanisya nuruyatil amal jeung pohon ningali amal sedako geus kamari urang jadi amal ingat geus kamari ya hari amal mah geus kamari geus padahal mah terutama setiap saat katilu waqtidau thawabil yang menentukan ganjaran amal fil akhirat di akhirat hayang pahala akhirat ciri ikhlas aku pamoyok jeung pamuji
poho ningali amal teu aya tujuan kajabah yang tujuan kajabah yang pada akhirat. Wa inna kana dan tapi saya ku syairi rahimahullah qala sidqi yang dengan jujur istiwa usir itu aku dari keserumputan awan niati awan kegerakan kalau batur jauh belum kalau batur belum Aryo batur jika ucing letak-letak dengan daging dengan lauk asin tahulah gitu lain kunan sidikin kata ampit isahal atas diri la yashumu mua ngambaro atas sigi kana sengitna kana ambana sidikin kana amba suatu juran sah abdun hiji hamba dahana anu nyampurkan si abdun nafsahu kadina si abdun agairu kasalinan di abdun wa aqwaluhum yang ari kasan para ulama fi hadza na ieu tentang ikhlas ghairu munhasiratin wa fi perkara asyrat tutulai kalimat kifayatun cukup liman fikun jama' wa tika ufikul mustafiqat imam termasuk tentang ikhlas tidak ada ujungnya banyak sesi pendapat antara para ulama tapi cukup 4 poin itu pembeda antara ikhlas menantang penjelasan pertama tentang ikhlas. Sebenarnya jadi pasal i'lam menganyakan ku anja mana satu penting bagi penting 5 pikeun jalma balago anu geus nepi kana ieu man naon syai'un ji perkara fi fadail a'mal kautamaan pirang-pirang amal naon aya amal yang ngamalkan iman bi kala syai'un pirang amal walau marratan wahidatan jeung sajan sakali balikan dia kuna supaya kabuktian ieu mah min ali tin alinasi walayan bagi jeung teu penting naon ayat ruka yang ninggalkeun manhu kana syai mutlakon secara mutlak bal yati makadatangkeun iman bima kana perkara tayassaro nu gampang imam ini tentu syai nikoi Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi nanti setelah hadis mutafaq sepakat ala sahihatihi kana sahih hadis ida amartukum bi syai'in ida dimana merintahkeun kaulakum ka maraneh kabeh bi syai'in kana perkara fa'tu maka kula datang ka maraneh kabeh minut tinu jadi syai' mastata'tum sakamampuan maraneh kabeh pasal tina ieu kitab nomor informasi tentang wiridan bacaan laksanakan sekali doa ketika pagi dibaca serajan sekali pernah baca sekali orang termasuk ahli doa serajan dibaca sekali ulah sampai ente ngalaman pisan ala doa ketika mendengar suara petir baca sekali baca sekali orang disebutkan ahli atau doa udah gue pernah baca sekali lamun dina hadis dina kitab ya ulama baca berdoa baca serajan pada sekali supaya termasuk melaksanakan hadis idza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum di mana-mana ka ulama hendak kamarana kabeh kana jadi perkara maka lakukeunlah sakamampuan maraneh kabeh sajan sakali kerjakeun di kade sakapayun ndangkeun ada panjang doana sakali mah baca supaya menang ahli eta doa masuk pasal pertama pasal kedua pasal aja pasal ini ulama yang hadisin dalam hadis wal fuqaha ulama ghairihim hadis wal fuqaha ya jujur menang yustabidu sunatan an amalu ngamalkan fil fadaili dina utamaan targhibi jeung dina masalah ngarasep wa tarhibi jeung masalah nyingsunan bil hadis dhaif malam yakun salagi itu kabuktian hadis dhaif maudu'an eta hadis maudu' dijeunan lamun aya hadis berkaitan dengan fadil amal saja manu puasa sapoe bulan awal poin Dzulhijjah aku jeung ibadah setahun kanjeng setahun aku jeung puasa setahun amalkeun ulah amalkeun
senajan sakali pada ilmu nilai yang kaitan jeung hukum wa amal ahkam jeung anu ahkam kal halal seperti ngajelaskeun halal wal haram jeung haram wal bai jeung ngajual nikah wadul nikah wadul nikah wadul laki kula ya mal fala ya mal ini kabeh ahkam kal illa bil hadis sahih kajba sahih awil hasani atau hadis anu hasan kajiban beberapa dari hukum ulah ngambil karena pendapat wakil hukumnya aku yakin disepakati ya itu aku ada yang ngomong di hakim pernikahan saat untuk lanjut karena wakil menurutku pendapat mana hukum kawin doa wali ya. Gila soal masalah anak namun eta terjadi garupna matap teu menang pakai hadis anu keterangan-keterangan anu dhaif kudu anu hadisna anu sahih atau guna hadis hasan hati-hati mana hadis mana sahih mana hadis hasan illa ayyakuna kajaba yang kabuktian jalma dalam hukum kalau hal ini menjelaskan halal haram nikahi wa talaq wa dzalika fala ya'mal fala betul pun jama la ya'mal kabehkeun ahkam illa bil hadis sahih kajaba hadis sahih awil hasani atau hadis hasan juga bertanya hukum halal ulah wakil nah hukum aku yakin disepakati kamu jadi hakim tentang pernikahan saya untuk wakil dapat kena kila jadi kudu anu kawin tanpa saksi ya ulun aku mah kudu aya saksi di ahkam halal haram halal abai halal haram kekot berkelanjutan masalah kawin wa anak perkawin terjadi anak mata jika dapat terus tetap temenang anu kudu anu sahih mana kata hadis sahih mana hadis hasan illa ayyakuna kajaba kabuktian ya mafihtiatin hati-hati fi syai'in haji perkara min dalika tina itu ahkam kama seperti perkara idza warada di mana datang hadisun dhaif hadis lemah bikaru hati ba'dil buyu kana makuna sawara jual beli awil ankihah sawara pirang-pirang pernikahan fa innal mustahab maka saya disunahkeun ayatanazah kita bersihkan jalma anu tina itu karohah walakin la yajibu itu jabid walakin la yajibu itu coba wajib seperti non ke anak lancuk anak sebagian ulama menyebutkan harus nama ulah kawin kadulur itu keting turunana ada ke anak kena mak besok saya pernah lemah kecatasan saya akan ikuti gitu. Meskipun ada kila wa inna ma dzakartu terusnya ceritakan kalau ada pasangan kasal li'anna ukal satunya kelakuan tingkah yaji bakal datang biadal kita hadis nasu asihati kana sihna hadis husniha ta'usna ya hadis asihati sana hadis husniha aw hasanha dhafiya kana ya sekutu hadapan kana ya hadis liduhuli karena nerima sama dari katina itu sihat ya aku dari baradu
wa aradu maka maksud nguring antar karroro antu tatarqara tepanan hadis lain hadis kuliah itu betulan indah mutul ilah kitab ini nalika permulaan tamit tidak ya kitab. Kaidah kedua ya juzu wa yustahabul amal fi fadha'ili juzu fi yustahabul amal fil fadha'ili wa targhibi wa tarhibi wa bil hadis dhaif malam yakun maudu'an ya juzu yustahabu wal amal fil fadha'ili wa targhib wa tarhib bil hadis dhaif malam yakun maudu'an wa amal ahkam kal halali wal harami wal bai' wal wala ya'mal fiha bil hadis sahih hasan. Lamun dina masalah keutamaan amal mah teu naon-naon bagi hadis dhaif. Kan masalah hukum teu meunang ku hadis anu dhaif. Kudu hadis anu sahih yang hasan. Allah kaidah fasun ajisi fasal i'lam kunyakan wa anu satun sekolah tingkah jambak kunjata basul terjadi sunat non adzikru dzikir yustab sunat non aljulus diuk fi ahli dina riungan ahli nadikin wa qad tadhahara didhahirkan non adillatu bidang dalil ala dalika kana itu yustahabul juz fi ahli wasyatadu syataridu madiha dina pirang-pirang tempat adillah insyaallah taala wa yakfi yang cukup bidalika masalah itu al adillah dalik hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu kan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tum kabe biyadi jannati kana teman-teman surga farta'u taqudu margab kemana maneh pak margab kemana kabe menggelombang lewat teman surga tegepkeun bandungan kalau jadi dengan sahabat Umar ya jannah yang naon eta teman-teman surga ya Rasulullah qala ya Rasulullah halikul dzikri eta liman dzikir liman dzikir disebutna taman-taman surga jadi adul jannah taman surga anu ngaliwat kesalawean cenah bandungan taman surga itu mendungan tegepkeun aya ahli dzikir dengan orang-orang kudengan dzikir fa inna lillahi ta'ala maka saestunya itu hubungan wa ta'ala sayaratin ari-ari aya pirang-pirang lelempangan minal malaikat titip pirang malaikat yatlubuna neangan sayara itu halaqat dzikri kalimat ini soalnya malaikat itu untuk lempangan terus jalan-jalan saya berpoin-poin pengelilingan jangan tempat zikir fa'in atau makanan harus datang itu sayarah minal lain pun ikut hafau pengelilingan atau ngalingkung sayarah minal malaikah bihim kana halqa kana halqa zikir nah halqa zikir teh lain masalah wae zikir teh menceritakan hal haram termasuk zikir kita tinggal mengikat anu kesenangan hanya kan masalah cinta dan semua kita rasa pisan kadang orang ngariung tina majlis zikir anu ieu wa rawayna jeung riwayatkeun ka Sahih Muslim kata Ibnu Muawiyah kalau jangan sebutkan Rasulullah SAW al-halqati kalau jaga Rasulullah SAW mengharapkan haji dengan min ashabi dan sahabatnya jangan ini kamu kahal apa aya nu ngariung ngumpul di pojok anu keur ngaji tafsir pojok anu ngaji hadis halapo hal kotikin gitu hal kotikin jangan dikir aslan nyaurkeun ma ajlasakum ma arinaun nu dieukeun lima kum kawana kana mana dieup misalna kana dieup kalau nyaurkeun sahabat jasna dia pulang sadaya nadku yang sadaya Allah taala wa nahmudu Allah taala ala perkara hada yang dieukeun Allah kana kalau sadaya
Islam kana Islam manjing basian Nabi alaihi qala ngadaw Nabi Allah ma'ajasakum Allah Allah nah demi Allah ma ajasatna dikuntum illa itu kalau itu jasna nadkullah tujuan dia coba iring ke Allah amma ingat ini saya suka lam astahlib ini lam astahlib sumpah kalau ada kebetulan tuhmatan karena sangka-sangka coba sangka-sangka kemana coba curiga naon-naon walakin tapi satuna kakuan yang tinggal saja kakuan yang tinggal kata kesehatan kalau sah Jibril malaikat Jibril fabar mengujaran anna Allah karena semua Allah yubahi eta geus ngabanggakeun bikum kabangga kembali ke perlingkat sebenarnya dina esuk ieu ngaji Allah teh bangga ka urang hai malaikat kembali si anu ngaraji si ieu ngaraji ngaraji orang kampung dibanggakan ke Allah jadi kedenya kurang jadi sing jadi ahli dzikir halakoh dzikir terus di Urwain fi sahih Muslim ayatun ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu masya Abi Sa'id al-Khudri Muslim siang Rasulullah SAW syahidah nyaksian Rasulullah SAW la yaqud illa haftan qadwa alaikum ka iya malaikat wal ghasyiyah juga minuhan ka itu mau naon rahmat wa nazla jeung bakal turun alaihim ka itu kaum naon as-sakinatu ketenangan wa dzakara bakal diceritakeun ka ieu usaha Allah taala fi man disadingan makhluk indahu na disanding Allah tepati-pati urang ngariung eling ka Allah berarti ya masih nama yang majlis ta'lim mana opat dia hapat malaikat bahwa sia umur dipinuhan kurahmat wa nazalat alaihim sakinah diturunkan ketenangan kaopat wa dzakarahumullah wa firman indah dibanggakeun ku Allah ka malaikat-malaikat tiap hamba kami terakhir simpulna masuk dikit ke Allah teh lain berarti masih di medium tahlil dulu pun tapi terus nyatakan hal yang haram itu belajar agama oke subhanallah ilah wongkul tetap ajarkan hal itu kalau dikir terus kan eta ramekan eta alhamdulillahirabbil alamin terus muqaddimah tentang niat yang berkaitan sareng fadilah-fadilah dina eling ka Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillahirabbil alamin subhanahu wa bihamdika asyhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu ilaik